Wilujeng tepang, mugia sadayana ayeuna kaayaan sehat walafiat sareng dilancarkeun rejekina. Wengi ayeuna saung Sunda tos ngaring ka carita wayang golek, siapkeun kopina, siapkeun wedangana, hayu urang nonton pepeling wayang golek kangge pibekeun urang di dunia tur di akhirat. Wilujeng ngadangukeun. Si cepat mahul deui, panjang datang mawasi, kalayan carita spinuh ku warna. Anjeun ngajarkeun urang arti kahirupan, barengan urang nyalindung dina hiji budaya. Salamina urang ahiji, si capat mangol deui. Anjeun datang awas seuri, kalayan carita pinuh ku warna. Du si cepot bentang kahirupan, anjeun mawas seuri, kalayan carita pinuh ku warna. Mane moal ka pohokeun. Cepot nonghol deui, anjeun datang mawa seuri, kalayan carita pinuh ku warna. Duh si cepot bentang kahirupan, anjeun mawa seuri, kalayan carita pinuh ku warna. Maneh moal kapohokeun. Matang babari rogan bisi keur ka kamera. Heureun si Yahudi. Aing ngomong pikeun nyarieun ka Yahudi. Heureun si kapir. Aing ngomong lain-lain kapir. Tara salat sia teh. Da memang salat kudu bebeja, oge jeung tara salat. Wah, waktu di Bandungan teuing budak itu mah. Eta teh lain dewek teu nyaksi ka si anaon nyaksian ka si lain kudu salat. Naha? Atawa dewek nyaksian. Naon? Lain ngandung harti dewek si lain salat kudu bebeja. Naon atuh kejeung tara salat? Tina pagawean. Pagawean kumaha ari? Eta teh nemongkeun diri teh tara salat. Ya katemong tina pagawean gitu. Ya heeh bergung. Lah kumaha katemongna tina pagawean? Definisina naon cing? Hayu salat tuh. Heeh. Saur ulama mutanabi salat teh aya tilu huruf. Naon mutanabi dari akang? Ulama mutanabi teh ulama nu leres-leres nyunah rasul. Oh mutan nabi teh. Heeh. Aya tilu huruf naon teh? Saur ulama mutan nabi salat teh aya tilu huruf. Hiji shod lam ta. Shodna teh sidqul qauli. Naon artina bener ucapanana. Tuh, aing ngaran-ngaran nu bener ucapanana, ngomong tara dibarengan ku bohong. Ngadek sacekna, nila saplasna, nya ceknyana, lain cek lainna. Oh, eta teh. Tara wani ngaluwihan jeung urangan kana perkara nu geus ditangtukeun. Mun panjang teu wani motong, neuteuk, mun ponok teu wani nyambung, mun conong teu wani motong. Pas. Oh, eta teh. Tukang salat mah nyaritana. Tara nyinggung ka batur. Leres tuh. Ari eta lamna. Lamna teh lainul qalbi. Naon teh? Artina teh leuleus atehna.
ngaran-ngaran jelema nu leuleus hatena, sopan santun ramah tamah DPDP handap asor tawado landung kandungan lahir aisan ipis lapis karena tapel tuh malapak gedang ngomong nage tara pika nyeriun batur tara aita nate tarkul maasi hatina geus ngajauhan kena rupa-rupa pi maksiatun pi na dijauhan komo maksiatna tah sia laku lempak kitu teh sarua jeung nemongkeun maneh tara sholat blon katepongna teh tidinya sagala rupa oge kudu napak lamun aya nu ngiga teh igel kenangan dah kumaha calana sangkan urang jeung gerak teh akur oh luyu harmonis jadi luyu kitunya benar mun jelema hirup ayeuna nyaeta kudu napak jeung aturan agama oh mun hayang salamet kitu oge cenah teu hayang pek wae kumaha manehna da urusanana nya kan da urusanana sabab naon di mana si lain getol ibadah Allah moal untung di mana si lain teh ibadah Allah moal rugi moal rugi nu bakal kena ku rugi jeung untung teh si lain oh urang-urang keneh bener tapi mun ka leuleuh wae sia teh ka aing teh moal geus dituturkeun eta aing geuleuh cikeneh eta bieu eta kamari bulan puasa mentari di hampura sing sarongkong geuning nah si belegung pada bieu pada dikeploskeun saya teh puasa mah tamat puasa mah ngan nikmatna teh eta we meureun mangi buka pada pada jengkolot meureun aya puasa dina bulan naon Ramadan bulan Ramadan artinya Ramadan teh naon puasana tamat iya siapa hari Ramadan teh hari pembakaran nah hari pembakaran kumari hari dibakar teh ayat dua alternatif nah kumari ayat nu ngebakar positif ngebakar negatif ngebakar negatif seperti nu positif ngebakar cai silaing naher eta teh positif negatif positif nah cai melihat nyok kopi ayeuna ngabakar imah nah negatif da kitu oh jadi kumaha jadi dunya ieu teh teu leupas tina positif jeung negatif oh jadi kumaha urangna meureunnya tah munguh nu iman beh ditunya nya eta aya tugas rasul jeung aya tugas iblis ta jelema iman mah nyaeta anu daek diperintah ku duanana dititah ku setan daek daek naonna dipiwarang ku Allah daek ai ku setan dipiwarang ku Allah daek migawena dititah ku setan daek nolakna oh. Jadi gawe tuh jadi ibadah gawe na ta benar benar kan jadi ibadah leungeun teh sia dipake ngawiwirang batur al islamu mang salama muslimuna bilisani wa yadi ari umat islam teh anu sok saling salametkeun kulisanna jeung kuleungeuna kawajiban kawajiban wajib sia mah lamun salat di masjid aing kudu dikumah melihat saka lain berisi kabina-bina dikumah dah ke masjid mah bersih suku teh tuh aya kenehna jaman kiwari nu kitu nah kabina-bina teh ingakan aing milu sholat tadi pea dipeage urutna na naon nya oke jeung haramna tapi teu naon ai urangna cokorna ka lotor mah kan piraku ari ka masjid kudu kotor mah tuh da kitu euy dibeda-beda paham teh supaya nyambung jadikeun heula dulur geus jadi dulur sok saling bejaan cing rido dipapatahan cing rido mapatahan eta cirina umat islam lamun teu kitu rametuk oh jadi selama itu daik di papagahannya beda-beda paham teh kudu atoh tibatan sarua mah silaka jo sarua mah silaka tuh aku mah silaka sarua tongkoro mah kajeng tina pamadegan tina pagawean tina ngaran we sarua silaka silaka kumana sa Jawa Barat ngarana Udin WKB sok kumaha kitu cing kumaha papangih di jalan teh mun hor itu Udin ka mana Din hehe ka itu Din naon si Udin nyunatan si Udin wah na beudarang Udin bener na beudarang Udin si nenek teh Udin
Ulah aja teh Udin kabeh. Eseriangan alamat anu didagangkeun oge Udin. Udin lalakon lagi da Udin pejah. Udin bubur. Geura sok. Oh bener. Tah jadi ku beda-beda teh supaya nyambung. Nyambung. Saya urang ini ke dapur teh-teh pagawean batur teh beda-beda nu katel, nu teko, nu piring, nu gelas. Panaya guna na meureun? Nu senok. Bener. Sok da ilmu mah loba di dunya mah. Cing nyara rabung. Satekah pola saling wasiatan, abis terugi. Saling hargaan ya Kang bener. Beda paham alus. Alus kumari Akang. Iya, beda aya Persis, aya NU, aya Muhammadiyah. Baraya urang ngungkul teteh ilmu na cokot. Hikmahna dicokot. Hikmahna. Ulah parasea. Teteh sarua ayeuna. Sapertina nyieun seeng di ditu jeung di dieu beda pan. Beda. Ngan pan aya dina gawena mah sarua. Jang hasilna. Jang ejo maksudna bener. Tah eta deuleuh. Ulah. Kajeng parasea silih omong gentong pamali. Jangan naonan atuh. Jangan ilmuna jeung itu jeung ieu ge sok sing wawuh we. Sing wawuh we. Sing jadi lamun percaya Allah geus nyieun neraka. Bener sing jadi ya. Sing jadi baraya. Fasyhadu ala angkusikum. Naon teh? Saksian diri maneh cukup we kumaneh. Kumaneh. Ulah nyaksian we batu ripuh. Mata kering kan batur kabeuli mobil urang nu panasna. Panasna. Batur kabeuli sawah urang nu panasna eta teh hirup dari pakenyaksian batur we. Bener. Kawin. Bener kan. Burukan deh. Di Taman Cibaduyut aya nu ngitung serat. Cikan-cikan buka. Buka toh di Taman Cibaduyut. Tah kitu euy. Hirupnya laras. Jadi ku ayana ieu ayana hiburan wayang golek tepek ajang silaturahim. Laras. Man ahabba ayub satallahu fi rizqihi wa insyaallahu fi asharihi fal yasirahimah. Naon teh? Jadi saha-saha jelema anu resep jeung mecinta kana eta silaturahim bakal dipanjangkeun umurna, dilobakeun rezekina. Kitu ceuk aing ngoge. Bener. Sok. Kulu sering silaturahim tuh. Cenah eta tina wayang atuh itang-etang nyiar luang tina wayang. Cenah wayang haram. Keun bae da nya. Naon leleg-leg. Baro-baro baro-baro wayang gelas oge okay, dibaledokeun. Kitu. Quran oge okay, haram. Naon ka haram? Lamun dijejek. Atau lamun dihalung-halungkeun. Atau di duru aya positif negatif. Aya positif mah baca eusina pigawe. Da ieu di dunya teh teu leupas dina positif negatif bener sok. Bener. Gunakeun duanana, gunakeun ulah nya beula. Kitu copot hikmahna. Hikmahna we barokahna Kang. Mode ieu kabel setrum masa. Masa. Sok gunakeun kumaha kan hurung. Ulah nya beula, setrum mungkul. Kau bisa ngegerebek bisa teh kasih terum jadi kepae ya kan tak sadiakan ya bohlam beli hurung jadi mampu berai weh datang apa nur cahaya tehnya nur biji kena hati tadi mana ke surung ulah dipencerong lampu na kalah beki silo gunakan caang na mampat teh bisa nyeh hati tak hati dah teh ulah burakem. Alhamdulillah Gusti. Di lapang TVRI teh nya. Kumaha? Urang Cibaduyut heubeul dewek teh pangijing urang Cibaduyut. Rami kan. Melihat anu ti tebihna anu ti caketna kararempel di dieu. Suhuna. Wakabul teh ye. Wakabul. Kalalasan wakabul suping aduh. Iya. Minang-minang teh nya urang kana TV. Biasa asa sering kan. Tangke mah kahareup euy dina alam cagih mah ngawayangkeun jero kulkas. Sakali-kali ya. Ari dibuka teh teas teh beuteung. Nasib panawa euy.
Aya bejana. Ari panawa mah geus nebus dosana daek dihukum 12 tahun. Sumuhun. Sataun nyamur, mudah-mudahan eh mulus banglusnya. Nya situr salamet ka kana. Ngan nagara Amarta dulu ulu dialaan dikerit eusina. Walah eta Kang nuwatirna teh. Leuweung eueuhanan mah tutuwuhanana. Sareng can. Kai-kai ditaluaran dijarwalan ku Kurawa teh geuning. Oh. Can batu bara mak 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 jeung pokona mah aset-aset nagara teh beak beak geus meuni Panawa mah karibe merese meureun kete euy nya kete upami hey nepi hujaneun kitu ah halo dong si lepeuti penting Bogor ulah kaget euy wong bagus. Aduh, kasihan aja teh. Nyebut-nyebut uang bagus. Syah! Kata sorak. Sorak lebih kebal. Aduh. Aduh. Luka teing atau datu wawu dalam mana. Naon ah. Dari harap anu nyerowok. Gak ulang udah tahu. Saha. Ah, mana wapi duit itu. Eta syora nepi ka upi duit teh sia mah. Haida jeung tiang wae uyang. Lawang, leret atuh. Mun bejaan gawir kitu. Reuwas atuh. Aya naon jang? Kadieu Pak, kadieu Pak. Wa. Nah, onja. Eta di payun ge anu nyerowok. Nyerowok wong bagus. Kada sing hati-hati, Jang. Keur mojehna bumbeng leuleuh. Laras ayeuna juru talung tik ti pihak Kurawa teh. Kada sia me HP biwir. Kada bisi kacaletot. Biwir sok geus kandelna di pihak HP deui. Lain biwir eta mun urang mah nya kitu. Lain eta maksudna. Ulah kaget manusia. Sahanun Syah Eta Sora Saha Cita-cita yang jadi MC Ayano cecerowokan wa Timalanun Saha Sihihi Nao yang seri kenaon Nao syateh Ih, kumaha mun kadunungan sia kadagungeun kunyuk. Karunya dunungan euy. Heeh, karunya naon? Karunya. Ai pan urang mah syok. Mun naon? Syah. Kuda kitu, kitu karakterna. Mun aya mah juragan Bima da sora mah lu. Tah eta Simaan ta mah Kang? Simaan. Bima mana eta? Simaan teman. Budewek dibawa tunggu pare baheula. Oh. Oh, kumaha kungsi? Berbudak. Kumaha teh Kang? Remaja. Oh. Dewek mah panai ngebah pare eh ngebah hayam teh. Syah. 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 Hayam teh lompat. Aya aya ingkah. Oh, mau juragan Bima mah ngegerem heula ning. Kumaha cing? Syah. Balatrong siapa ni rewas ai hayam teh nepi ka ngacleng atuh ngacleng jauh nepi ka teu ngenok deui dah wae teu ngenok oh da jalu matak diomongkeun atuh ai jalu ai juragan Arjuna juragan Bima nyung ngebah hayam teh cing ieuh hayam hayam teh leuwih lumpat ka celengeuh heuh celeng ising ning Kalah kasiri ayam. Ayam teh kalah ngelelan ning. Langsungnya dikitek. Langsung mah dicala geus Kang. Ngelelan eta ayam aduh aya kitu. Kade Pak. Kade sing hati-hati jang, kade bape biwir cu. Intel intel teh loba deui jang. Ulah saomong-omong. Na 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 na
Ulu kujang. Nepi ka rangeteng kitu teh si Hung. Padahamun alaa jak naon? Pipah. Pipah naon sia teh pipah? Keur ngenyot susu. Da teh kudu dipipahan. Gusi, ya mirip sareng gambar anu katilu. Gambar naon? Yakin ye si Arjuna Gusi. Urang tewa Gusi. Lari kamahan. Yeah. Si goblok jelema teh teu tilu teuing. Da kada-kadeul wae. Lah ini sangka naon ya teu kurang. Tuh kucap kiceup ku si. Kawas kawas da kocan tuh. Sugan ai kahum. Moal teh ka ua teh. Pantes jadi kahum bapa dewek. Da moal teh ka ua tuh. Hei kahum. Ayo ayo ayo. Cucu Misha. Ayo disangkanya lamun bapak bukna panjang nao kan bungutna jika kipas. Doraka berita kos kain kakau iwa tiji lemah anu silo silo kumaka anu bogoh anu kicu mah. Pamali. Pamali kakak lolos. Bener. Dulu itu anu diikat. Naon? Biheung agama Islam nu kitu. Takak, takak teh. Naon teh beungeut? Rai kacirina dina naon, Bo? Da sia bener kitu agama Islam. Ya heueuh atuh sia. Teu teu percaya. Nah geuning teu mawa onta. Nah. Di Arab tuh. Sia kitu-kitu na we panenyaona teh. Dina agama Islam teh. Heureut. Nyaho Islam teh jemar deuleu. Luas jemar. Leuwih ti satelit deuleu. Kacamata agama mah. Dunya, dunya kana universal dunya akhirat. Nya. Jemar teh ulah lalawara. Lamun bener si agama Islam cing tarucing aing pangikeun. Wah. Tarucing naon sia teh? Hubungan tarucing jeung agamanya. Hubunganna tarucing jeung agama cing. Ya jauh. Mun pinter eta beragama cenah. Kumaha carana ngabuskeun gajah kana kulkas? Lamun abus, aing mulai nanyakeun teu abusna. Udah gede. Carana goblok. Gede gajah mah gitu. Gajah mah gede kulkas mah leutik. Aing mah lain nanyakeun abus teu na carana. Kada mau abus carana goblok. Kaciri lain gua lain agama. Nah, tu jawab nu balikeun nya. Kada mau abus. Kaciri lain agama. Kumaha ceuk maneh? Carana. Taluk ya tu kitu. Heeh. Carana mabukakeun kulkasna eusina kaluarkeun pan geus kosong heeh tah bus ye kul ieu gajah habuskeun tutupkeun deui we na sia teh belegung kitu kitu kahayang aing teh goblok tong digiringkeun kulkas da sederhana da teu pira atuh geus gajah dina kulkas mah tong digiringkeun keun antep jeung sok eta rejing naon. Oh, tanggap ya, aing mah saeutik ke deui. Naon? Kumaha carana ngabuskeun kuda kana kulkas? Nyontek goblok. Oh, bener. Nyontek goblok. Mikir. Bener mikir. Kitu sia mah mikir. Lah beunang batur wae. Kitu sia mah beunang batur ah. Da mah teu kitu geus si anana ge atuh. Da jawabanna mah moal leuwih ti kitu deui ti aing. Kumaha kumaha? Bukakeun kulkasna, abuskeun kudana, moal abus. Nah, pan aya gajah di jero. Anjing, aing poho aduh Gusti Allah. Teu kapikir. Teu kapikir anjing, poho aduh. Da eta si eta ta. Goblok teh sia. Sia nu ngagaku ka aing teh. Poho aing aduh teu sangka teuing. Padahal kieu nya jawabanna mah. Yok. Bukakeun kulkasna, kaluarkeun gajahna,
tak gitu asyukkan kuda tutupkan weh aduh ampun naon bedana motor jeng si lain hari aing manusok numpakan anak aing motor nu ditumpakan anak lain naon aing motor mah Kawasaki hari aing kawas monyet setan tadi siakakum kluk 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 halus goblok teh sok ai ti maneh naon tarucing teh cing atuh salsa urang nya ti kuring heeh maneh nya naon teu naon kebon kalapa nyaho kebon kalapa urang balapkeun kuda jeung gajah ka soreang di mana di kebon kalapa sok heula mana tukang lompat kuda mah belenggu di mana-mana ge nya heula kuda nya heula gajah heula kuda heula gajah nah kan kuda mana kulkas keneh tadi anjing ai poho deui wae aduh ampun ningali kang sampun rata